Mangkok teh menang goreng patut nu ieu mah. Ini sugannya. Kamarana manusia teh biasa nama di sini teh sok lobaan. Ibu-ibu ngagibah. Mudah-mudahan we aya bapak-bapak nu ngagibah ge lah lumayan. Bang. Sobaso. Hararam jadah da emang manusia nama. Bangun tegar belegen uang gitu ya. Nasib. Coba dagangan loba kene lah aing. Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya kau mengabulkan doaku. Rasa naon? Strawberry. Teu aya ge rasa berenuk, kalapa muda jeung kalapa kolot. Nu nyeor. Arek. Naon aya lah? Boleh, bagus. Dina naon? Ekna mangkok, ek dina daun atawa dina helm? Dina kopias ya. Teh we haram jadah. Nah mangkok nya. Loba ngomong Oke. Sabar. Orang sabar sayang Tuhan. Terus na asin Pak. Awas, pokoknya ku dewek mari geus asin teuing. Oke. Muakan aku mah udah profesional ini teh ya. Pakai goreng bawang. Teu kudu lah tuh pan kelek di dinya geus bau. Ya, ieu mah bacetan tukang dagang. Pakai tong. Kumplitkeun atuh. Oke atuh. Atuh tong galak. Pan aku mah kadang mah aku teh jantungan ini teh kawan. Duh. Maklum grogi ya biasa dagang di kota euy. Sing lada. Kurang leuwih gitulah. Sawasna arek anu beureum, arek nu hejo. Tapi ya hukumna sabaraha minggu dek lamun. Beureum nya dagang daripada kudu loba sabar aing dagang cingcil mah keur. Tong. Nah, kalau bacungur atuh komplitkeun goblok suganya. Heeh. Meuli dewek. Pan beungeut di dinya geus hasem. Aduh, kom leuwih hasem di cukaan mah meureun. Kecapna ge nu hideungnya sesuai jeung kulit di dinya. Aku masih lain lah. Samalan ayo, Bos. Ada dong. Make cengik teh samalan eta. Make. Ya mah tapi pedas kos mulut netizen. Oh, gitu. Tenan naon? Tenan naon? Asik. Siapa sih? Halo. Eta teh pen nu bieu teh. Oh, pensil. Pensil. Penggemar Mana goblok. gajina? Tanggung bulan. Gaji kunah henteu Mun dewek mah make gaji, teu make gaji mah. Anu make bonus mah. Naon bonusna? Nog jerona. Mung. Mun bisa mah dipisahkeun tah si nog teh sing leuleumkeun di kurang teh. Bisa dipakarkeun ek diarah di anak. Atuh sakalian dina gegemung sia ke si leungleumkeunana. Sok. Ke gegemung sia. Mana teh manisna? Mangke atuh ieu ge can beres di haram jadah. Ngeus caina loba-loba teuing. Asok teh eling kitu. Jawab aing masuk cawe rangke kos bener maneh. Arek ditawuk ek di kumaha ku sia. Kayak Sikup aya sikup. Jig, gara ini teh manis na mana ieu? Teh manis. Ieu kumaha pamikiranana sia mah ieu dewek lamun kabuhulan kumaha nginumna dewek? Emang sia sok nginum? Goblok sugan. Teh manis, kamu dagang bagus jeung teh manisna. Abe pro. Aduh pan goblok aing mah nya nu kieu aing kudu mamawa jeung tehna. Mau jadi aing mah kitu cenah. Cak dah teh ya. Cenah edan ieu pusing kan. Kakarakoy aing teh menang pembeli. Nasib ieu kumaha ieu. Aya pembeli nu edan. Ujung-ujungna coba senal aing ka beneran. Aya si Amang Baktu hujan-hujan kieu euy. Hai beb. Mang atuh beger wae. Oh, ada gadis. dagang baktus, Mang. Ya, mau? Ya, mau. Arek di kumaha? Leg-leg we ku sia tuh. Atuh nyieunkeun. Jieunkeun boleh. Ayeuna isukan. Sukan. Teh ngagonan lawe. Hai. Deh. Ayo tuh Mang, nyieunkeun. Kupo kok cenah ada isukan. Coba galak aing pembeli teh. Nasib aing ka dari. Mang. Naon deui? Iya aya duit saya. Atuh nya duit aing. Teu mungkin aing ah. Ieu kapangina ku aing bio. Ieu lain duit Amang lain. Nya gorobag aing mun aya nage. Ieu nang panginya duit. Pangi aing mah tegalna pan aing mah tukang pengusaha meureun. Pengusaha naon, Mang? Baktus. Pengusaha bandros goblok. Cuma cenah kira ngomong dagang bandros tapi dagang baktus. Teu cager Amang mah lieur. Ari sia nu balik ek meuli naon? Ek meuli bandros, ek meuli bakso. Bakso emang sekalian yang bandros 2000-an.
maknya sagerobak jadi 2. Atuh mah kunaon amang bieu make nawaran ka aing. Lieur ieu mah jelema teh. Asik. Buru-buru atuh mang. Tah murag naon tah. Aing mah sedih, aing Itu tuh aja jelema ngageroan di ditu buru atuh jeun. tuh bisa diladaan teh. Atuh kumaha amang we damang nu dagang nanya ting ka aing ah. Aing teh. Sia rek meuli ek di sawasan mah ieu na. Oh, saosan. Kitu cuat. Mang ieu teh dagang baktus apa dagang tahu? Nanya deui. Dagang seblak. Dagang baktus nu dibawa tahu. Pan aya eta jero na ayaan, aya basuhan goblok. Oh, berhadiah baso. Atuh Amun nu ieu, aya bonusan ieu. Aing kakarak mah pelanggan. Ya Allah ya Rabbi. Kuatkanlah. Sadrina nya nang meliti saat si Haji mang. Si Haji Ringkid dening mau dulur nasi Haji Mayung. Saja umroh. Ieu na rek nu kumaha basona nu gede. Nu ieu cek aing nu kieu tah, mau berhadiahan. Eta mah geus teu dijual. Iya aing mah yang ge ieu. Teu dijual. Iya, Mereka doang. cek aing ieu arek dibeli mah ku aing. Mang lah kumaha amang we lah. Heeh. Jang ek meuli baktus mal jang. Meuli baktus mal. Tah beres. Cek aing ge Naon? sing rada lobaan tuh caina ieu. Astagfirullah. Ieu teh usum hujan ku sia tanean we cik hujan atuh. Jus jerukna ya wah, Mang. Jus jeruk. Pan aing teh dagang baso, lain dagang es jeruk. Atuh inisiatif Mang si Amang mah teu cager. Kumaha lamun aing tuh jeung si Amang itu tuh mun kabuhulan. Rek minum naon? Emang si ajeng si itu mah wis satangkurangna tadi minta es teh manis ku aing dibere. Atuh pan wajar Mang. Lamun aing geus ngakan ieu, aing kaladaan arek nginum naon aing? Manya nginum cihujan. Ya. Calang apa aing kieu? Atuh kreatif ya atuh sia teh. Moal jadi we Mang sakirana we nginum nama. Ngajangkon main kayak ngajak daripada ku aing banting kieu sia.